Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kareueus Bandung Kota Angklung. Tepang di sareng Teh Erni, Teteh bade ngadugikeun ngeunaan wawangsalan. Wawangsalan diwangun ku dua padalisan. Padalisan kahiji cangkang, padalisan kadua eusi. Unggal padalisan matok diwangun ku dalapan engang. Alun-alun lamping gunung ngabendung cai nu ngocor, wangsalna Bandung. Hayang balanja ka toko najan anggang kadayeuhna, wangsalna kota. Awi hideung dituaran diangkleung-angkleung mawana, wangsalna angklung. Cag. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.